Sampurasun. Bul kukus menyan kaula nu herang. Kukus herang, kukus tunggal, kukusna Sang Hyang Tunggal nu ngasta tilu buana. Bul kukus ngelun kamanggung. Kamanggungna Sang Rumuhun. Menyan putih nitis wirig dur poa sakar pangawasa. Sup kanu alus datang kanu lenyap. Sukma rasa nu rasa nu sasari pun sapu. Diselinglangna atuh ka Ki Alip tog enong aolam padang. Tog enong kujang sing marga enong. Jagat sakepel wis tak kepel, jagat saker saleker wis tak leker. Ya ingsun pangeran kang murba wisesa. Kamaha agung kamaha tunggal. Tunggal sarasa tunggal sapangawasa. Ngancikna raga salira. Dina batin anu sidik, anu tara daek ngabohongan jeung dibohongan. Nu hurung dina jajantung, nu herangna dikalilipa hurung tanding damar hurung, siang tanding damar herang. Anu hurungna kurungan anu herang, eusi rasa kadi bulan, kadi srangenge ngahing medal. Remet meteng dina angen, anu ngilo dina tikoro, nu ngintip dina lalangit, buka ini, buka rohani, buka sintung, bukakeun gedongan ati. Pangmukakeun cahaya ti anu maha kawasa, supaya kapanggih bukti nu puguh dina diri anu sajati, kudu nyata cek tuduhna, mustikana ngancik jadi pamatri dina galih anu wening. Ati anu suci jembar manah dina rasa nu rumasa, jiwa nu wiwaha kalawan pikir anu ngarti, teges cirina sifat anu ngajati diri. Pun sapun kajembaran rasa tara kapoles ku rasa hayang tembong diri, lain ucap anu gelar, lain lisan anu nyora, tapi tembong jadi rasa. Anu bisa dirasakeun ku rasa-rasa anu sarasa. Kahadean anu ngagelar ngan ukur lilisanan, kahade ngan ukur popolesan, tapi kahadean anu gelar ku laku jeung lampahna nyata teges sarining kajembaran diri anu ngajati. Kajembaran rasa tinangtu bakal teges buktina. Nyata aya salaku anu jadi cirina ku kapribadianana, nyata mancerkeun cahaya budi jeung bahasa anu katata. Kajembaran rasa usik sajeroning cicing, obah sajeroning dada, usikna maranti diri, obahna maranti rasa, nu nganteur ka lemah sungkan nyangkaruk geusan kapuluk. Pasir liu pepentasan, ajrihning rasa panggalih, milih rabi mindah rasa, rabina kasanggumati. Allahu Rabbul Ijati. Rasana sang guru minda guruhna weruh pituduh. Japana ajining diri geusan midiri, japana ajining rasa geusan mirasa, japana ajining harti geusan ngarti, japana ajining kersa geusan ngersa. Nyumput buni nembrak caang, buni sote niat ati anu suci, nembrak caang ku laku lampah nu nyata. Nu ditenden dihandeleungkeun, geusan paneulemanana, nu ditunda dina hanjuang, geusan diri ngadaya juang. Nyahamo luntur ku waktu. Kapan tapak dina tindak, kapan galur dina catur, mun diteang tangtu kapanggih, mun dipenta tangtu mikeun, nyahamo laas ku jaman. Pun sapun seja amitan ka para lelembutan, nu kakurung ku wawangunan, Bisi kageuleuh kakeumeuhan katajong kakoer kagandengan ku perilaku manusa-manusa. Kaula rek nyandak warisan manusa kudu runtut paut anut patut ka manusa, ulah hiri ulah dengki jail kaniaya kakabeh manusa. Ka manusa mibanda rasa saguru saelmu ulah ganggu buka rasa buka ati neda welas neda asih ku kawasana nu maha kawasa. Kasukma agung, kasukma rasa, kasukma sari, kasukma tunggal. Sukma sajati kazat kang sampurna karoh idopi teteger hiang agung. Aya di sukma raga badan kaula ku kersaning Allah Ta'ala. Sumujud, sumerep, samaripatullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ahu ahu ah. Sampurasun.